Tobat fil Islam, syariat zahir. Mata urang pake neule-neule nu dilarang ku Gusti Allah. Tobat. Komo nu iman hareupeun jalan. Asal kaluar bae di kamar, can mandi-mandi acan geus dilekelek. Mandi can, susu geus kadeuleu. Di jalan aja diuk deui memeh mandinya. Ambo ngagedean dosa. Diuk betah geus di jalan, masyaallah. Teu karasa orang eta nambahan. Nambahan dosa. Ceuli urang pake ngadenge nu dilarang ku Gusti Allah. Geus makaruhan bangsa gibah. Ieu musik-musik dan lain sebagainya. Ceuli. Irung urang pake ambe-ambean nu dilarang ku Gusti Allah, cuam-cium. Kitu kene sungut, leungeun. Suku pake ngalengka deuk ka mana rido apa bendu Allah. Tah ieu ngaranna fil Islam syariat tamata. Tobat hiji mata 70. Astagfirullahalazim. Tujukeun ka mata. Wa tubu ilaihi. Abdi nyuhunkeun pangampura Gusti, abdi babalik ka Gusti, mata abdi ampura Gusti. Loba jelema anu ka neraka ngan ku sebab dedeleuan mata doa. Dicolok mata teh, dipeureuhan make timah anu geus ngagolontrok di neraka jahanam. Geus ribuan tahun pake meureuhan jelema anu tatadina dula deuli. Ya Allah ya Rabb. Hanas teh sabaraha neuleuping-ping doang jeung susu. Dikawin henteu ku urang. Tapi engke di akhirat eta ditimahan karugi-rugi atuh. Mendingan we tanya we, heh. Sia ieu ka deuleuan ku aing, aing resep ka sia-sia daek mah dikawin ku aing. Aing ulah doraka bae ieu. Hayo sia kawin bae ieu. Ye, atuh jajanan tuh daek mah daek bae tuh nu di imah nah satu jentel sudah di imah mah geus tamat urusanna nu belakangan teman. Moal aya nu di imah kudu satuju bae mah moal aya. Daripada aing haram terus nah sia unggal poe, hayo kawin. Tah, kuduna kos kitu tah jadi lalaki mah hebat eta. Ieu mah ninggal kuduna ngadoan rido bae nu kolot iraha kiamat. Kiai cenah badoa tuh bisa mah bisa ngan tsunami. Ulah teh kira-kira. Ngan ieu bae urang neuleu neraka. Nah, kitu ke deh ceuli. Istighfaran kana subhanallazim wa tubu ilaihi Gusti ceuli 70. Irung. Astagfirullahalazim wa tubu ilaihi. Sungut. Terus eta teh kakarak tahap belajar. Belajar tobat seperti eta. Sapoe, dua poe, tilu poe, seminggu, dua minggu, eta tahap belajar ngaranna. Eta kakarak di syariat. Belajar teteh ngaranna belajar tobat. Terus bae sabulan, terus emang urang begitu urang istighfar poe ieu aja isukna bisa narik diri teh bisa. Tetep bae sebab lawan kan dibere perwatakan mata aya watak resep neuleukeun anu indah-indah. Ceuli dibere watak ngadenge kanu merdu-merdu dan lain-lain sebagainya. Letak dibere perwatakan kanu ladat-ladat. Maka urang istighfaran geura istighfar terus. Eta teh lain saminggu dua minggu, sabulan dua bulan, mungkin setahun karak dibere ku Gusti Allah. Geus satahun eta kakarak di syariat. Karak aya ta berpikir nyana heueun naon hartina. Kuari mah bisa tak kuari asal neuleu bae awewe menghindar. Menghindar sorangan sebab naon geus diistighfaran kan. Geus belajar berarti geus bisa. Kan belajar tadi teh. Aya can bisa mah neuleu deui. Aya can bisa mah neuleu deui asal bisa neuleu deui. Lamun geus bisa karak ku Allah engke lain urang anu ngahindarkeunana Allah. Oh, sia berarti berlindung ka aing, tobat ka aing, tina bebendu aing. Ku embungna sia narima bebendu aing. Ku aing geus kadenge sia jeung geus kadeuleu, jeung geus kajahoan selalu istighfar. Ku Gusti Allah engke dibalieurkeunana ketika aya awewe teu hayang neuleu sebab hideung.
mah watak kena tolol. Ente ya bahasa. Sana janele, sana janele. Hate. Gitu beta mah tigus jana. Selamat berarti geus bisa tah. Berarti geus bisa tah. Kan tadi tahap belajar. Satungtung urang encan bisa, urang aya beta dedeuleuan resep. Ketika urang geus bisa, ente. Jadi eta mah kembali ka diri urang. Lamun diri urang geus bisa, tobat dina syariat. Dibere teh hayang. Neuleu-neuleu bae dibere teh hayang kumaha sih teh hayang? Kos kada liwat bae kitu. Kos kada liwat eta, eta ngaranna geus bisa. Nah, kuari supaya jadi ahli. Supaya jadi ahli urang teh. Terus teh. Dibelajar ka bisa kuari jadi ahli, ahli tobat. Kumaha teh ahli tobat? Ahli tobat eta selalu inget ka Gusti Allah. Lain urang asli nama nu tobat teh Allah. Sebab Allah asma'na at-tawwab. Wallahu alladzi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim al-malikul quddus salamul mu'min muntaqaditunna at-tawwab. Ketika urang keur tobat, nu ahli tobat lain aing sebenarna mah, sebab aya asma Allah Tawwab nempel nyorot ka urang. Ningali batur nu keur tobat teu kadeuleu jelemana nu kadeuleu asma Allah At-Tawwab. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tah lamun geus boga perasaan geus kitu berarti boga makom teh jelema ahli tobat. Nu tatadina per menit per detik tobat keur belajarna. Kuari dihindarkeun ku Gusti Allah bisa berarti nyana geus terhindar tina nu diharam-haramkeun. Nah, kabelah dina jadi ahli ku sebab naon perasaan lain dirinya nu tobat asma Allah At-Tawwab. Beuh luar biasa. Bab tobat bae ge tah kos kitu tah. Mun urang nyaritakeun dina tariqah, geus tariqah teh lain zikirna, zikir basa kadar mecutan. Praktek tobat da supaya jadi makom ieu lain hese. Kakarak dina syariat.